Mana deui nya? Kakek kikil. Oi. Lo ala kakek kikil. Ya. Kawan. Oh. Ngeunah jiga nanti, Mang. Ah, ngeunah yo. Buatan urang mah moal aya teu ngeunah. Wah, cobaan lah. Lah bisi kagulih. Lapar euy. Apa naon? Ya. 20.000 lah. Siap. Aduh, bos jajan. Oh. Erek. Erek, Mang. Sebenarnya. 20 ribuan. Ah, siap. Royal teh aing sate kikil nya, bos. Oh, nah. Ya. Aing ka ditu lah nya. Mana bae yo? Ah ya, ya jadi sabaraha ya? 40 ribuan. Eh dan, mana 40 ribu nya? Oh, jajan itu. Goblok si empot. Can bayar si empot. Acan. Goblok. Ih, aing duit pas-pasan ieu. Ih, nya teu jadi teh eta karek didari hiji. Aing mau duit sakituna. Eh tampura teh geus tuluykeun eta kudu dagang mah. Oh.